Waduh, udah wala. Siapa melinda wala. Ampun. Tah. Teuing. Lo Bandung aku kuring, poe iya mahnya. Teuing ngobong kuring loba duit, ayana loba nungaku, ayana mah ayana. Loba nges viral pan kuring ayana mah. Nges jadi selebgram. Ayana nungga keruan dawala tuh jauh kulane gitu. Ya Allah, ya Robi. Lain ayana naon Kang Cepot. Wah kena dewek kulane ya. Wah nyebut Cepot mah, wah nukulane ya. Mungen jelema teu ningali barunya. Ha kunaon. Heeh. Ayeuna mah euy jelema ayeuna. Asana teh ngalalawarakeun pisan nya kana salatnya. Sabab salat teh tihang agama jebaning. As-salatu imaduddin. Nya. Salat teh tihangna agama. Heeh, lamun ayeuna pan bangunan euy tihangna bakal roboh, runtuh teh euy tihangan mah. Sarua ge agama kitu. Agama kita mau buat tihangan mah, bakal runtuh. Keimanan yang ketakwaan, mata kaya tinggal lagu nanya. Nu nyindiran. Kuma cikan, hayang ngupingkeun kuring, aduh. Dangukeun ku sia. Sok atuh sok kuma sok. Genah pokona mah lagu cik teu tengah ho kuring. Dengekeun. Hap. Aduh, banget ku kena, hai. Sok. Kumaha yang ngedengkeun. Barang datang waktu subuh, ibu-ibu kalakah tunuh, tuh tinggal na sholat subuh, nukitu jalma tebutuh, nukitu jalma barang datang waktu lohor, si bapak nak kalakah molor, tuh tinggalin sholat lohor, nukitu jalma syakalor, nukitu jalma syakalor. Barang datang waktu asar, si ibu ngadon sholat asar nukitu jalma kasasar nukitu jalma kasasar. Barang datang waktu maghrib, si bapak nak gudak gitik, tuh tinggal sholat maghrib nukitu icu najurik nukitu icu. Si teteh nak loba ngagaya, tuh tinggalin sholat isya, nukitu dulur nakuya, nukitu dulur nakuya. Ngenahun lagu nai, asik. Cuk tapi gak goler. Aman yang tulik kerai olah joket itu lah. Kuma balikan deh kaluhur balikan deh. Barang datang waktu subuh, ibu-ibu kalakah tunuh, tuh tinggalin sholat subuh, nukitu jalma tebutuh, nukitu jalma tebutuh. Tuh tinggalin sholat lohor nukitu.
pasar si ibu ngadon ka pasar tuh tinggalin sholat asar nuk itu jalma kasasar nuk itu jalma kasasar barang datang waktu maghrib si bapak na kuda kidik tuh tinggalin sholat maghrib nuk itu itu ijo najoring sakali deui barang datang waktu isya si teteh na loba gaya tuh tinggalin sholat isya nukitu dulur na kuya nukitu dulur na kuya. Naon? Kuring teu salat isya. Berarti dulurna kuya. Aduh, can pernah anu nyebut kuring kuya? Kamari ge mitoha nyebut kuring teh lain kuya. Naon? Bancet. Wih. Kamana karepeuh.